Ya, Pahit gitu. Dulu bibir nu bodas gitu, juga mata hidung. Ah ngecet nu teh pucat, siapa beran duit euy. Nah, kantong kantong. Ah, kantong kantong. Adilkeun kantong. Eh, ngalawan. Kumaha aing mah kantong. Di jalmi nu ieu teu. Mana nih? Ciri-cirina kieu. Manawi. Ya tadi aing mah. Nu malak urang. Di tempat itu aing. Ih, hidung sebelah euy. Ieu mah nu malak awi teh. Di palih mana tadi ningalin? Oh, palih dulu tuh. Ieu teh nu ngareunah mah ieu teh. Beri beri ngalagu ieu mah euy. Beri beri beri, beri bernyanyi geuning. Ah, ngareunah ieu. Gir, gitar butut. Oke, balik. Salah berarti aing. Aing nu salah ieu mah. Betapa hati rindu. Anjir. Ah. Sora pada dirimu. Aduh. Duhai kekasihku. Alah. Ngareunah. Naon deui nya? Beli tarik naon kitu. Ah, tidak pasti gering wae jelema kieu mah. Eh, aki-aki. Aduh, aja. Manawi teh aya jalma. Deuleu atuh pan aing keur dieu keur dieu ye. Teu kadeuleu ku sia. Teu kadeuleu euy. Geus teh mana bae. Aing mah teu jalan-jalan dong. Sia teu kangen ka aing. Lah, kangen kumaha sia mah mantak gering. Ini gering ieu teh. Aing mah jalma cager. Tulang-hulang wae ku aing ditempokeun tadi tuh. Cetrek-cetruk ngorong we aduh atuh. Sia mah mandi-mandi atuh. Aing mikiran sia aki-aki. Nah, sia mah dipikiran teuing sia mah. Maksudnya setara ka aing. Lah, apa aing rudet jeung selama tak kieu. Ibah heula jung. Engke atuh, pan aing. Yeuh, tempo geura aing. Lah sia mah sarua bajuna jeung aing aki. Sia, ieu mah kula ieu mah rabik bajuna ge. Oh, ieu baju kieu. Sia mah aing mah dirempel di ieuan sia mah aduh Gusti teuing. Sia mana? Kunaon? Gering. Gering naon? Gering pikir. Hah. Kuatan 2 bulan deh gitu. Eh, sia udah doa ka aing teh kitu pisan. Ya atuh dah sing sehat geura. Was aing. Ai awak mah sehat jag-jag heuh. Awak mah sehat jag-jag. Ieu ye otak aing kieu muter we. Heuh, dah pan rilek rilek kos aing ye tempo ye. Aing santai kieu aing mah. Ci heueuh nama, ku rilek nama. Aing jadi sekelah kabawa pusing itu ya. Ke mana sih ayeuna? Aing rek ulin ah hari itu. Aing milu. Yap. Benar. Nya mandi heula tapi nya. Heeh. Temenin baju ganti duh aing ladok kieu. Ah, tuh pan abe sama kita samaan. Lah mau aing mah. Ah, tuh aki-aki. Sama aing. Ih. Bagian gegero. Gegero heula ah. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, dipikir-pikir mah nya salaki boga ieu teh. Boga budak, boga sagala. Tapi teuing ka mana ieu ngaran lalaki nya. Lamun kitu mah heueuh, heuk balik waktuna balik teh lain ieu mah hayu we teh sirikna unggal poe eta ulin jeung ulin teu nyahoeun beureun anak pamajikanna teh hayangeun dahar, anakna hayangeun jajan. Coba piraku dibere daun mah nya. Heuk enak cenah mun dibere ngadaharna cenah ngadahar huut, ai huut teh pan kudu dibeli. Ah, teu kaharti aing mah ieu lalaki kumaha ting pipikiranana. Sugan otakna dina tuur kitu nya. Nya meureun manehnana teh cenah meureun hayangeun dahar datang ka imah teh. Gerang ke teh datang-datang teh geus kabayang yo. Bu, hayang kopi cenah. Geus. Buh hayang emam. Aing mangke mah datang-datang mah kopi erek dibere caina, sangu erek dibere wadahna, piringna wungkul ditutupan kabeh ge dina wadah sanguna hayang apal engke datang ngadat moal kitu nya. Mun ngadat teh ku aing mek dibikeun teh jeung piringna jeung sagalana. Pokona mah lah, pokona mah lieur lah aing mah boga salah kitu mah lila-lila mek ditinggalkeun meureunana. Tapi da karunya ai ditinggalkeun mah balik-balik ka mana gara narek aya kitu nya. Nu kitu salaki jiga kitu asa bieung mun aya nu ngabodo eta lalaki awewena mun daekeun nyarah eta salaki jiga kitu. Ah aing mah geus moal meureunnanan moal diarah deui. Ah beres ah gegerohna cenah mah rek ka bumi wae. Keun we ge antep salaki datang mah rek nyarekan nyarekan lah kuring mah moal mere dahar nu asak mah. Alhamdulillah beres oge. Tuh, pojok ya. Mengapa kau lih. Aduh. Eta deureukeun. Mangsa bos. Kamarana? Ulin. Mayar. Nah, mayar ge. Dua kali mah mayar. Mayar kunaon ah? Ku duit atuh, pira ku daun. Aki-aki. Nah saha? Nu gaduh wilayah di palih dieu. Naon cenah? Boga wilayah cenah. Cing heueuh meureun. Aing teh apa mah dibawa ulin keserangan ka dieu ge. Mayar liwat, liwat mayar. Sia saha? Nu boga wilayah. Madang meureun itu bieureun bodas kitu bawa ka imah tuh. Heueuh jiga nu rek paeh. Sok beran beran beran. Paeh jiga. Lulu bibir nu bodas kitu, juga mata hideung. Lah ngecet nu teh pucat, sia mah beran duit, cenah meuli bahar hakaneun dahareun. Tungtung teh kalau mayar moal. Cenah tuanan. Iya, ayo. Lah, kagok. Iya, ayo ah. Moal. Ayo. Encok, duh. Ah, tos. Kela, kela eta jam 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 kadieukeun. Jam kadieukeun. Atuh sia mah meuni cicing wae atuh ngomong lawan atuh sia mah kabeh bedak teuing. Cia. Bantuan aing Caki. Atuh sia wae heula. Heuh, bantuan aing sia mah kaneuleukeun aing. Sok. Persiap teh awak badag kitu. Jadi kantong kantong kantong. Dibikeun. Aing sieun. Tah tah kantong kantong. Nah, kantong kantong. Kadiekeun kantong. Eh, ngalawan. Kumaha aing mah kantong. Kadiekeun kantong. Moal aing mah. Kadiekeun. Moal. Padang we ka imah aing nyep, Bro. Yo. Hah? Tak apal. Ah, rese. Tah, baca. Atau naon cenah. Eta kantong gue iya. Ah. Lepas tapi baik menang jam jeung duit lumayan. Aki, kau nah budak saha nu tadi? Preman. Hah? Sama aing tadi tuh lawan sama segala dirangsadan oge. Aing sieun tuh aki-aki nah preman kitu-kitu teuing aing. Sama lain lawan kakak. Ih, awak we badag. Heuh anjing mejus. Heeh tuh. Bodoh euy. Sama kudu dipondolan sama. Siapa tuh dah? Siapa hitut aing. Siapa juga. Anjing kateleng ku urang ieu kumaha ieu? Siapa aing di kot ka jam dipenta duit dipenta. Ah, sia mah urusan kawani. Ih, sia ge atuh lain pan lawankeun ku sia kehet. Nyerang lagi kanyane aing mah hanteu. Sia kabur-kabur teh heula. Nah, udah penta kantong ku aing si jimat dipenta. Heueuh nya. Sia mah dasar aki-aki hidung aing rugi mah pana ye aki-aki gede. 300 jam hiji. Tuh. Itu udah kadon dibikeun. Jam harga 200. 500. Sama jam lapar sia mah. Heueuh, eureun. Bibirna ge meuni bodas kitu. Heueuh. Tapi keun bae euy amal sebenarnya mah. Eh, rugi di aing atuh. Teu atuh amal tong dirugikeun, ikhlaskeun we bere bisi candahar itu teh. Ari eta mah lain mere, eta mah meres ka aing. Ji lain meres kan bisi kapaksa gitu meresna teh jam kan teu apal. Urang mah. Huh, aing tadi poho padahal mah bere we ku aing tadinya. Nambahan. Ini nambahan tadi pan heueuh nya. Heeh, sia mah pan unggal ge nambahan. Aing berdosa euy padahal mah buatin candahar eta meni bodas kitu. Geus kabur teh heula sieun. Heueuh padahal. Sia mah sieun kabur teh tadi mah. Naon? Nya aing pan teh kantong. Heuh, eta teh sieun ngaranna, mun teh sieun mah dilawan ku sia kitu. Kaki. Ya awewe. Sia mah kitu. Heueuh. Kitu atuh. Punten. Mangga. Eh, Neng. Ningali jalmi nu ieu teu? Mana, Neng? Ciri-cirina kieu. Manawi. Jiga nu tadi aya mah. Nu malak urang. Di tempat tuh aing. Ih, hidung sabelah euy. Ieu mah nu malak awi teh. Di palih mana tadi ningalina? Oh, paling dulu tuh tuh. Abi ge acisnya 300 jam hiji dipalak. Nah, biasa nganterkeun. Heeh, mangga teh. Eta saha eta teh? Hah? Eta saha teh? Tanya tuh. Ih, yap teh, yap. Yap. Yap, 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 jaki. Anterkeun. Aduh. Nya, acis abi nya terus jam. Ye, kantong aki-aki dipalak deui geura teh. Da sugan teh henteu kitu geura eta teh. Ih, kirang puguh teterang abi ge nahan sugan teh henteu kitu. Masuk teh tuh, tuh. Oh eta. Tah, teh, tah, tah, keur itu sok pojang abi teh teh. Tah, teh. Pojang abi teh. Kitu kelakuan di luar teh. Oh iya benar iya. Sugan teh teu kitu. Tah, ieu teh yeuh. Tah. Tuh. Ngomong ti imah mah digawe bener. Kelakuan di luar malak. Aing semenang. Kadikeun kita. Balik lah. Nya. Ih, kadikeun. Ih, kadi kadi ieu. Nya. Balik. Wih nya, wih. Wih ieu. Sok, balik. Ngomong we ti imah digawe bener. Damel ge. Sok balik. Sok balik. Nya. Balik ayeuna balik. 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 Ampun. Sok, nah balik. Balik. Ampun.